Orang Sunda Kiwari mual direk deui karena kecap carita. Lantaran eta kecap masih kene dipake dina hirup unggul sapopoe. Ngan ari kecap baban mah sabalikna. Ia kecap teh jarang dipikanyaho hartina. Komo ku barudak kiwari mah. Naha? Dumasar kana bukti-bukti anu kapaluru, kecap baban hirup atawa produktif dipake di jaman Beditu. Nyaeta nalika mimiti aya tradisi nulis carita baban di tata Sunda. Tradisi nate tiba heula mula di periode naskah kene. Manjang mangsana nepi ka kurang leuwih awal abad ke-20 Masehi. Halatan panjang lalakona tea tangtu loba luang pulunganeunana saperti ilmu jeung pangalaman karuhun pikeun bekal hirup urang kiwari jeung mangsa anu bakal datang. Carita baban aya anu geus ditulis mangrupa buku. Aya oge anu masih kene sumebar secara lisan jeung nyampak dina sawatara naskah kuno di masyarakat Sunda. Jadi, naon atuh ari baban teh? Aya sawatara sumber anu bisa dipaluruh pikeun mesek harti carita baban. Dan dina ieu kasempatan mah baris benar hartina tina tilu sumber kamus. Nyaeta hiji Kamus Besar Bahasa Indonesia Daring edisi 5, 2 Kamus Umum Bahasa Sunda Alpukah LBSS, jeung anu katilu Kamus Istilah Sastra Sunda anu disusun ku Prof. Dr. Iskandar Basir. Upama ditilik tina struktur caritana, boh anu ditulis dina wangun prosa, boh dina wangun puisi, carita babad ngabogaan pola struktur carita anu meh sarua. Jalur carita babad umumna ngagamparkeun nyaeta hiji tokoh carita indita lampahan, seperti diusir, dibuang, neangan ilmu, jeung neangan jodoh. Anu kadua, tokoh carita meunang cocoba, halangan halungan, seperti dibegal, aya sato galak, kakeunaan ku musibah. Anu katilu, tokoh carita meunang pitulung. Anu kaopat, tokoh carita hasil ngahantal pamaksadan. Anu pamungkas, tokoh carita mulang deui ka nagara pinangih jeung kabagjaan. Carios Prabu Siliwangi ditulis dina wangun prosa. Tulisan nana bisa dibaca di buku pengajaran bahasa Sunda Cahara Basa.
Eusina nyaritakeun proses ngadahukna Prabu Siliwangi, nyaeta Raja Pajajaran, sareng Nyai Putri Subanglarang, salah sahiji murid Syekh Puro di Karawang.